Kawijakan pendidikan di Indonesia teh sabenerna mah hade. Contohna Kang Dedi ngawartosan ka urang kudu indit isu keneh ka sakola. Sabenerna mah eta teh alus jeung jiwa urang kitu. Alus ngadidik urang, ngadisiplinkeun urang supaya urang teh salat subuh teu kaberangan jadi mayem kitu. Anu paling utama eta teh keur nuntukeun urang oge tina segi bisnis. Da memang cek batur mah urang ieu teh baheula-heula jeung malawi. Tapi aya kauntunganna oge, urang udang subuh tabung 4 tos udang, setengah 5 tos indit. Urang-urang indit jurik balik. Mimiti mah babangai jeung jurik teh dikasieun ngeri. Tapi kadieu mah pan geus biasa jiga CS. Bareto mah papangai jeung jurik teh kuring nu lumpat ayeuna mah disampeurkeun jurikna. Kunaon sababna? Kieu sababna barang papangai jeung tuyul. Yul, di mana Yul? Biasa balik dinas. Bubunangan meureun entahlah 100 mah jang mekel jajan. Si Dika ayeuna mah hese. Ayeuna mah jelemana make QRIS. Aduh. Salian teh eta, urang datang isuk-isuk ka sakola langsung dibere MPG. Rek teh sehat kumaha? Man, kusabab loba budak pipili dahareun teh. Loba budak nu teu resep. Moal abi mah mong ah. Kunaon? Abi mah teh resep daging sapi. Nah, teh resep daging sapi. Abi mah gila daging sapi. Aya nu kitu. Tapi pas teu ngomong daging sapi, pas ngajak, kunaon mah teh beuki daging sapi? Gila euy ningalina. Atuh urang ngabasa yuk. Hayu gas. Tah, eta mata urang Indonesia pendek stunting siga kuring. Sayuran dina MBG teh eta teh geus komplit. Sayuran aya, protein aya, karbohidrat aya, lemak sehat aya, segala rupana aya. Tapi keur pas dibere sayuran, moal abi mah lem sayuran pahit bagoro. Abi mah lem sayuran da pahit. Bener mana teu beuki sayuran? Ngabasa yuk. Hayu. Barang datang di tukang baso. Nang baso. Abi meser baso. Pake sosinya. Togena disileurkeun nya Mang. Ongko teu beuki sayuran, tapi pake sosi jeung toge. Sosi jeung toge teh sayuran lain. Terus aya deui. Budak zaman ayeuna mah teu sieun ka malaikat. Komo ka indung bapa mah ope ka sieun. Contohna kamari kuring pasia jeung babaturan. Ya rujakeun bapak urang, bapak urang mah preman. Bae we bejakeun deui ke ka bapak urang, beda bapak urang mah tentara. Bejakeun wes ya ka malaikat. Bala mah geus cicing geus yueun dibejakeun ka malaikat, tapi ayeuna mah nambah bejakeun. Bae we bejakeun deui sa ka Kang Dedi ke malaikatna ngasupkeun ka barak. Kang Dedi, malaikat baong ngasupkeun ka barak. Sagala Kang Dedi, jadikan budakna sarieun. Tapi